tadi kalanya di masa Ahmad Sahil anu sasinu hulutna murinya anu dibahas masa di Palasari ibu-ibu kesuninga. Tapi berteh Mas Ali Mas Sahil teh sholat sama gaha geus kaluar tina waktuna. Meunang atawa ditu kataranganna hiji dina kitab Bajuri juz kahiji halaman 230. Uang baca wataputu sholat ugusupi samsi bil injilai lepot alias tekudu dipigawe naon sholat ugusupi samsi sholat sama gahapanon poe bil injilai ku lantaran gus caang maksud gus caang gus palit sama gahana gus ewo gus itu sama gahadei liahun kasipi wabi guru biha kasipatun tanya bila samagah bulan ge sami teu kudu dipigawe salat samagah bulan di mana-mana samagahna geus paragat. Ieu katerangan aya dina kitab Bajuri juz kahiji halaman 230. Cobi kitu nya ngelikan. Salajengna dina eta gede musonit nyawurkeun anu ngarang kita walau patat lam takdi jeung di mana-mana lepot alias teu kaburu salat samagaha lam takdi teu kudu dipodoan itu teu kudu dipodoan naon sabab da ari samagaha mah salat nu ngabogaan sabab aya sote digelarkeun salat sunat samagaha dina nalika datang sababna. Kitu rawatib wae nu ngabogaan waktu teu kudu dipodoan lain sarua salat sunat. Nah, kitu tah katerangan aya dina kitab Al-Bajuri juz kahiji halaman 230. Kitu nya hiji dua naon kapungkur teh perkawis salat tasbih. Kun. Dia kapungkur bahasa di dianjongkeun nanda teh bahasa sasihan di Sinang Setra. Nah, inget kawalagaran. Bahasa di Sinang Setra diajengkeunnya salat tasbih diberjamahkeun kumaha hukumna? Walaranana teu disunatkeun sunatkeun acan. Kataranganna dina kitab Al-Iqna juz kahiji halaman 100 hiji dirinya ayat tatimatun ariyu eta hiji penyempurnaan minal kismi eta tetap dina bagian alladzi anu latusanu teu disunatkeun naon al-jama'atu berjamaah pihi dina ladi sholatut tasbihi ari sholat tasbih. Sholat tasbih disunat diberjamahkan berwajib disunatkan ya diberjamahkan dan itu gitunya eta keterangan ayat di Kitab Iqna gitunya juz kahiji halaman 100 hiji mangga baca gitunya ibu dina Iqna oh kita gak pungkur ya atasnya gak walar itu katanya sajana kabul berdeh ngawasol kulhu allahu ahad karena allahu somad ayanu macadunillah ayanu macadunillah tadi dia dimana-mana tanwin diwasolkan pasti ayat tanwin menyatakan ayana ditung-tung kalimah mulaya tanwin di tengah kalimah di mana tanwin macana diwasolkeun ceuk dina ilmu ahad maka eta si tanwin gantikeun macana kana nun anu dijerkeun ngaranna nun wikoyah itu jadi dibacana teh huwallahu ahadunillahus somad cenah henteu kaasupna mahan hurufnya henteu sabab ari eta si tanwin teh samartabat jeung nun bae kitu nya
Lemartabat yang nun pae ngan kulantaran diwasolkan dibacana maka eta si nun barisan ku baris kasro mentak dibacana teh kul huwallahu ahadunillahu samad itu opat kapurdenya salat dina salat Jumat imam maca surahna barisna salah baris gitu nya salah barisna dina maca surah lain maca Fatihah salah baris salah huruf kapungkur teh Kang salah huruf tapi dina maca surah sareng maca Fatihah ngabatalkeun kana salatna atawa henteu jawabanana teu ngabatalkeun kana salat ngan teuna kana paharaman ngan lamun salah maca huruf salah maca baris dina maca Fatihah ta eta mah jelas ngabatalkeun sabab Fatihah mah rukun dina salat. Itunya sakitu tah